apabila nanti dalam menyampaikan tausiah ada kata-kata yang tidak berkenan, kiranya Bapak dan Ibu membukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Sehubungan Rukman adalah manusia biasa yang banyak kehilapan, kekurangan, kealpaan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Mohon maaf untuk kameramen karena saya posisi sedang sakit, untuk tidak live di YouTube. Tolong sekali lagi, karena YouTube harap maklum. Posisi saya terus terang saya sedang sakit. Bapak dan Ibu, Pak Kuwu nedah hapunten tetiasa tadi sambutan 48 kali. Memang kondisi badan saya yang sedang kelelahan. Bapak Ibu, ada 4 kelompok manusia yang tidak akan mendapatkan kemenangan. Dia tidak akan mendapatkan Lailatul Qadar. Dia tidak akan kembali fitri pada bulan Syawal. Siapa sih kelompok orang yang merugi di bulan yang penuh dengan kemenangan? Pertama adalah mudmin khamrin. Ini hadis diawali dengan inna bil makna halfu taukid. Inna Allah la yansur. Allah tidak akan melihat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam Lailatul Qadar. Dia tidak akan mendapat kemenangan dan mohon maaf tidak akan kembali fitri pada bulan Syawal seperti bayi yang baru dilahirkan. Siapa? Mudmin khamri, orang yang mabuk. Ulama multi tafsir. Mabuk di sini maknanya luas. Satu, orang yang mabuk kekayaan. Jangan mabuk kekayaan. Satu gunung emas tidak akan cukup bagi mereka yang tidak bersyukur. Sekali lagi jangan mabuk kekayaan. Syukuri jalani apa yang ada, karena hidup adalah anugerah. Biaya untuk hidup, biaya untuk hidup apapun profesinya cukup. Tukang tani, tukang dagang, pegawai negeri, TNI, Polri, sipil, militer, apapun profesinya, rezeki yang diberikan oleh Allah untuk hidup cukup. Yang tidak cukup untuk gaya hidup. Betul? Untuk gaya hidup. Kalau untuk hidup cukup, yang tidak cukup itu untuk gaya hidup. Profesi boleh sama, pedagang, petani, pegawai boleh sama profesi, tapi mohon maaf rezeki berbeda. Karena yang nama rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Sekali lagi, rezeki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Jangan mabuk kekayaan. Banyak orang yang ingin kaya instan, mau capek, sabar, hal yang buru-buru, masang slot, depo, top up dana, malah yang jadi jablay online mixer. Jangan mabuk kekayaan. Karena saya bilang orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu menderita. Pak Kuwu, lebih baik kita ke desa jalan kaki mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik mercy hasil korupsi. Betul?
biar tangan kita kotor, bobolokot geletak, cusrot kesang, biar tangan kita kotor. Yang penting rizki kita bersih, daripada tangannya bersih tapi rizkinya begitu. Ini orang sekarang banyak yang terjajah oleh gaya hidup. Yang viral dari kalemut nyewa mobil, tapi sudah seberapa ya? Kayaknya teh yang buru-buru balik. Bu, kita mudik biar nggak apa-apa naik mobil lama, biar kita mudik ke kampung halaman naik motor tua tapi penuh dengan 1 juta kenangan, daripada naik motor baru tapi 1 juta per bulan. Jelema ayeuna teh hayang sokot tapi tekot, bibirna amarucuy, wedakna kararana tapi hutangna raweuy. HP diutak-utak karari tuh pulsa eueuh. Saluana jeung salakina. Mobil urang mah geunaheun teu karasa kana tanggal. Teu karasa kana tanggul, tapi kan karasa kana tanggal. Syukuri, jalani apa yang ada karena hidup adalah anu uban diri aya di diri sorangan, nu ngarasakeun mah lain batur ye urang biar kita mah di komen dibullying ya, biar kata mah diomongin apa-apa, dipuji tidak akan jadi rembulan, dihina tidak akan jadi sampah, tetapi urang mah hamba Allah yang lemah, betul? Jangan mabuk kekal. Nah, untuk harta ibu mesti paham, wajiat datang fil ilmi, artinya ziyadah itu bertambah. Yang mesti bertambah adalah ilmu. Kalau harta wa barokatan fi rizki, harta mah barokah. Sekali lagi bukan jumlah, yang penting mau apa jumlahnya banyak tapi melalaikan, sedikit mencukupi eta. Anda lihat Sa'labah Khatib Al-Ansari miskin getol ibadah, berlimpahlah hartanya, Sa'labah tidak ibadah. Berarti indikator hartanya tidak ya. Ekon alitan dina harta mah lain jumlah, dina harta mah lain yang penting ibu mau usah direkam-rekam gitu, saya nggak biasa udah. Bu, selenting bawaning angin kalepat bawa nakilat menang beja hidup bisa dipercayanya. Kolot baheula mah tani teu pati lega, teu lega. Tani teu pati lega. Sawah nage biasa we tumpang kaya saware warisan timitoka, tapi eta sawah sakotak teh hampura. Budak masantren di Manon Jaya, budak masantren di Salofa, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Yaspida, budak masantren di Samsul Ulum. Bapak tukang tani, budak jadi kiai, apal Ibriti, apal Kailani, balik di Kobong jadi kokolot kampung, balik di Kobong boga madrasah diniyah gaduh majelis taklim. Kenapa bapaknya tukang tani tapi budak jadi kiai? Mohon maaf. Berkah. Sepuh kapungkur ngangkleng, kalbur batur dagang kerupuk. Digandong dengan nata-natanya pada kerupuk nanti nungkos besi teh. Orang luar negeri mah pada bingung, Indonesia mah karanua cenah eta besi kaangkat teh apaleun jerona teh kerupuk. Ngeusian ka warung, ngeusian ka warung, ngeusian ka warung. Kada batur mah kolot baheula mah dagang teh jeung duha, usahana jeung usolli, bekerjanya berdoa ke samanea. Waktuna sholat duhur berjamaah, abah geuning teu ngidar, heula leureuh. Usaha kuring mah ngeureuyeun we, tapi kudu reureuh. Nah, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Sholat berjamaah awal waktu mah lebih utami daripada jual beli yang belum pasti. Dituna eta tah wadah kerupuk nate kudu
berjamaah, da bapana tukang dagang hampura kalmur batur, anak jadi bidan, anak jadi guru, anak jadi perwira, anak jadi tamtama. Kenapa? Berkah. Makanannya halal, hatinya bersih, berdoa ya dikabul oleh Allah. Bapak tukang dagang tapi anaknya ada yang jadi menteri, ada yang jadi bupati. Kenapa? Makanannya halal, hatinya bersih, dikabul oleh Allah. Ya, sekali diulah mabok kakayaan. Syukuri wae nikmati apa ada yang ada, kata. Jangan membandingkan kekayaan suami dengan kekayaan orang lain. Keur ngaji ulah sok ningali leungeun batur. Ini gelap delek kana leungeun batur teh. Dari disikuan cenah geulangna. Ceuk disiku teh cenah lain emas budle. Da eta mah sapaket sih, eta mah matak diukna ngareneng, eta mah da ahli kana ngomongkeun batur mah eta mah ngareneng di jelema teh diukna teh. Disiku cenah geulangna. Ceuk disiku teh lain emas duble. Nu katilu teh lain ngelingan kalah kangiluan. Ih ngabejaan, duble mah sok budug ceuk. Meni riweuh mah. Batur make geulang maneh nu galau. Jelema teh loba nu stres mikiran batur. Tatangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol. Batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Sekali lagi jangan mabuk kekal. Masalah harta bukan jumlah, yang penting paham. Di nomor ieu ge pan aya nu miang kalmur batunya, aya nu kaci panas, nu kaci anyur, ka Bandung, ka Bekasi, pangtasiru fil ardi, berterbaran di muka bumi. Cari karunia Allah teh sangat luas. Tapi kalau balik mapan beda-beda. Kenapa? Itu merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Ulah sok iri karena milik rezeki batur. Penjelma teh. Kada batur make baju alus. Online cenah. Nah teu bae online nek offline teu bae ye. Mane mah kitu riweuh, mane mah 300 COD. Delak kana baju batur teh teresep anu kitu teh. Gering teh pikiran batur. Boleh begitu. Bersyukur, tidak bersyukur kufur. Paham? Jangan mabuk kekal. Syukuri jalani apa yang karena hidup adalah anugerah. Pak, bahagia mah bukan di logam mulia, bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga ge nya da angge pada dari salaki setia mah bahagia ya. Sanajan tiungna joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba sawah lega, anggar we batin kasiksa. Sarege teu tibra nyagena kasur busa. Da angge teu dirasa nyage jeung lauk nila bari caina aqua gelasna Vicenza. Sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Moal-moal moal. Ata kadengikeun ngaji-ngaji nyarane we. Kampura kalau nyararane bari ngalampang-lampang tuur teteh lain tuur lagi teteh hate ngagedur kampuranya kalau nyararane mangganing loba aya di dia nu kitu teteh aku banget gitu loh. Terus saya banyak yang komen, masa sih Kiai Kondang mau balik kondang di YouTube, di TikTok viral, katanya mobilnya lama apaan? Nggak apa-apa, silakan Anda ngomong apapun silakan, nggak apa-apa. Mau diomongin, mau dicaci, mau dimaki silakan. Yang penting kita mau dimuliakan oleh Allah, itu saja. Paham? 2. Siapa orang-orang yang tidak mendapat kemenangan? Siapa orang yang tidak kembali fitri pada tanggal 1 Syawal? Siapa orang yang merugi? Uququl walidain. Jalaman nuturaka ka indung ka bapa. Anda tilawahnya bagus, fasohah, makhraj, sifatul huruf, najmah. Waduh, murajaahnya hebat, luar biasa, istiqomah.
one day one juz, 1 hari 1 juz, 30 hari khatam Al-Quran. Sekalipun Anda ahli ibadah, belum tentu kok jadi ahli surga kalau durhaka kepada orang. Kenapa? Ridona Allah mah tergantung ridona inung bapak, mungkarna Allah tergantung mungkarna inung. Urutan pertama, dosa yang paling besar adalah musyrik. Yang kedua, durhaka kepada kedua orang. Nah, sing ingat ya, momen yang pas. Salapan bulan lahiran betul ini 2 tahun si pinarep ibu teh kudu jantan putra putri. Ada sahabat dari Bani Salamah bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sebab dia harpunita. Siapa sih yang saya harus hormati? Ino. Siapa yang saya harus muliakan? Ino. Sampai 3 kali. Tuh, 4 kali Bapak. Anda pergi haji, Anda umroh, mohon maaf, belum tentu jadi ahli surga kalau durhaka kepada kedua orang. Sing ingat, Anda sukses sekarang jadi pengusaha, Anda sukses sekarang jadi pengusaha, Anda sukses sekarang jadi pengusaha, bukan karena prestasi diri sendiri. Di balik semua itu ada doa kedua orang tua. Eta kataku, bukan karena kepintaran, bukan hanya kecerdasan. Loba kepintaran di orang, loba kecerdas di orang, ranking sekolah di SD sampai perguruan tinggi. Tapi mohon maaf, rezekinya pas-pasan. Kenapa Anda dilebihkan rezekinya oleh Allah? Di saat Anda sedang di luar kota, di saat Anda sedang berdagang dan bekerja, inung tuh di lemur, tidak pernah terlepas mendoakan kita. Tak pasti ingat Allah. Minum mah hiji, bapak hiji, anak 12 kabeh demi Allah tak urus. Tidak pernah mengeluh orang tua kita mah. Keberlalu komen. Pangala leutik geus salaki ngalalahang. Batu rimah make parabola, manehna mah paraseuna ngeluh. Bentang gandung, nah paraseuna teh daging domba. Barudak isuk-isuk nang sesar pala besok ngageureung sangu make gaji domba. Atak mantap nanti ayeuna itu da efek nambah heula, lobatina goreng sangu make gaji domba. Batu rimah minimalis, manehna milih kimis. Tapi anak nu 10 teh kabeh romantis, tidak anarkis. Orang tua dulu kapan mengeluh? Loba komen. Mekah ditunda, lain teu aya. Kenapa bapak belum pergi haji? Kurang kali yang rengsek adalah mas antren. Pun anak namanya semester 7 bade kakaknya. Pun anak rujuk nyeep ke studi S2. Pun anak kayak lajeng ke S3 ditunda. Skala prioritas anak heula nu diheulakeun. Bapak hiji indung hiji anak 10 kabeh haus. Anak anu 10 cantang tuh bisa ngurus indung anu hiji dengekeun lah. Lain bohong, indung mah hiji, anak 12, 8 kabeh dek urus. Anak yang 12 belum tentu bisa ngurus ibu yang 1. Suksesnya Anda ini sekarang, salah satu faktor penyebabnya bukan Anda pintar, bukan Anda cerdas, tapi doa kedua orang. Ada beberapa doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. 1, orang doa yang sedang dalam perjalanan. 2, orang yang teraniaya. 3, doa kedua orang. Ingat kalau baca di dalam Al-Quran, tidak boleh berkata ngomong geus menang kayak muka bapak teh. Ari ngalahirkeun teh nyeri, tapi leuwih nyeri lamun dibentak udah jadi budak kayak teh teu kakolot. Ngalahirkeun teh nyeri, tapi leuwih nyeri lamun dibentak ku budak. Zaman kiwari teh budak teh ngajajah ka indung ka bapak. Bapak beunghar indung beunghar mah anak mah jadi raja. Bapak balangsak indung miskin, anak beunghar udah dasar agama, indung bapak jadi babu. Ngalisuk, indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh milihna jeung incuna teh sakelas di PAUD. Punya ya PAUD Alwisan.
boga duit laladangan kayaknya tumpang sari tani menjual sere jelajah suraung beak itu dipakai meni lato-lato lain suri si anak mana sih gitu tuh suri anak teteh ayah kah jelema nu sok nganter-nganterkeun icu aya ieu tanu mau HP keuna teh ieu tang jelajah jelema teh inu mah kudu geus ka madrasah hei inu mah kudu geus duha inu mah kudu nyambungkeun tali silaturahim baheula terputus karena sibuk urus anak ayeuna ceuk anak teh mah ka madrasah mak papayan dulur emak teh jeung dulur bapak teh ulah mutuskeun tali silaturahim tah mobilna hei tah motorna bunga bulan ditransfer yang bayar listrik yang token cingjongjoan aya anu leuwih ti emas aya anu langkung ti berlian ada yang lebih hebat dari permata nah doa anu jadi emak jeung bapak lakeun abdi teh senaya binang-binang kawin jenengan suksesna abdi mah hayang lain ngumpul di dunia tuk dugikeun ka akhirat eta budak nu hade mah boro-boro jauh-jauh datang ayeuna kabeh marilu rimawa terus sarantang balik ke kabeh urang di bedahkeun pulang-pulang indungna teh rimawa sarantang ari balik segala dibawa saperdak diajul teu malus boboh hayang geus didusan lain sari teh ayo bare sarantang aya naon saminggu balik segala dibawa ayat aja mana teh hadapan tenda gerudut jalan teh gerudut lain sering ada gitu aja jeruk ya tapi lah itu mali we ikhlas dak anak ya pada mata tal ngeragakeun bae teh beak anu penting anak bunga incu binatu balake selatan nah eta budakna rada error teh gaduh kapeuneuh jangan durhaka kepada kedua orang Kang Haji, Pak Kubu, sadayana we numupikeun ieu pangaosan anu sukses mah lain urang lain urang nu sukses mah indung urang nu sukses mah bapak urang nah geus mampu nyiptakeun urang model kieu urang sukses tingali anak urang kalau anaknya sabik artinya sabik anak lebih mulia daripada kedua orang tua berarti kurang sukses ngedidik budakna eta sementara sekarang yang sukses orang tua kita betul gitu sing inget ya kakolot boga milik boga di teh inung mah belaan nunda ka Mekah belaan nunda umroh pan yang beres anak kelanya cing atuh ayeuna anakna geus mararajo teh inung bapak kesenangkeun atuh ieu mah hayang ka dokter ge ditelepon teh meni hararese nu hiji ditelepon teh teu aktif tah keur nguseup kabeneran gablek salaki teh da pagaweana teh ngangus dipenta duit teu gablek ayeuna kopeh cepet jang 4 kali 4 make inoy make tongkol make kroto make sadensis kali pamajikan daang jeung dorok-dorok lain serius ada kitu aja hirup teh ya ayeuna soreukeun harta teh di jalan anu dibikani ku Allah hei lain ku nafsu kudu ku ilmu harta akan ditanya 2 kali dari mana kau dapatkan kemana kau belanjakan pola hidup jangan konsumtif tapi produktif tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama layak kiai nerangkeun kieu terima kasih telah mengingatkan selama ini saya lalai punya harta itu aing hayo ka dieu atuh sia sal goblok salah kita dah bentar duit goblok oke cepet yang musuh pamajikan yang ngaliwat itu kan sok secara menangan cenah camal hargaan teh mereka jujur daripada ka pamajikan jujur mah meni dilap-lap dipusti-pusti pamajikan teh ngaliwat goblok salah kita
Bu lain jurum calang kana karesepan sagala rupaga aya atuh itu tok kasepuh. Kalau ada rezeki mohon maaf, siapa yang didahulukan? Orang tua. Nih bapak-bapak dengerin, pertama taat kepada Allah, yang kedua taat kepada Rasul, yang ketiga berbaktilah kepada ibu dan bapak. Perempuan pertama ke Allah, yang kedua ke Rasulullah, yang ketiga kepada suaminya. Kalau perempuan, jangan sampai cintamu kepada anak, jangan sampai cintamu kepada istri mengurangi kasih sayang kepada kedua orang tua. Beda lelaki mah dari sisi hukum ke orang tua. Ibu jangan merasa tidak nyaman dengan tausiah yang saya sampaikan. Justru saya sayang kepada ibu. Kenapa? Ketika pengajian ini didengar oleh anak ibu yang laki-laki, nanti dia akan lebih menghargai ibu kandungnya sendiri ketimbang istrinya. Ke ibu-ibu keneh yang ngaji teh dari molotot belak belek setengah pun kudunan henteu naung meukeun manehna keneh namun manehna boga budak teu beunang bakti ka indungna bener teu pada saat abah hayeuna teh laki eleh ku pamajikanana aya ngala duit lalaki aya rek bereng-bereng rek barang bereng ka indung teu ngadakuan pamajikan eueuh awam jaku kumis baplang eleh ku bebek hargaan woi kumis serbe aya ada jelema teh kenikal HP paluman kan dia anu tara biasa gitu. Awas nih kameramen kalau masuk YouTube awas nih saya. Kemarin saya ceramah di tempat mana masuk lagi viral lagi YouTube ada komen ke saya. Kok kesini bisa kesana enggak? Ya kan saya sudah bilang saya sakit. Tiap minggu saya mohon maaf kerja saya sudah berhenti loh. Boleh tanya ke Pak Haji, saya dulu ASN. Saya kerja di Kementerian Agama di seksi penyenggelan sidang umrah karena memang sakit-sakitan. Saya berhenti pensiun dini. Selama juga saya diatur. Riset itu aja. Sebawanya nanti kita kan. Udahlah, jangan durhaka kepada kedua orang. Boga milik boga rezeki ibu. Siapa lagi? Mertua. Nah, Pak Kiai mohon maaf ya, ada pendapat kan yang tidak membatalkan dengan mertua. Kenapa tidak batal dengan mertua? Karena sejajar sama, tidak boleh dibeda-beda, benar nggak? Dengan istri ada yang berpendapat batal, tapi dengan mertua mah ada yang berpendapat tidak. Nah, saking sejajar, kata kula suka beda-beda antara kolot jeung itu hate. Sok teresep dina bab rumah tangga beda-beda. Deka kolot maneh namun anturan mumpung kanut kene. Tarantang lagi genep susuan. Sangku lagi dipicak gitu kan. Mewarkeun cenah. Mewarkeun. Bisik, pelok peder, bihun, angun-angun, anturkeun mumpung kanut kene. Nari kami tohan kewe tos asal sih. Saya sok gitu. Lah sok aya bae jeung mah gitu. Aya dah ya. Ih sebal kan gitu teh. Sok itu teh kami teh. Tapi tak kesadaina kitunya. Dina 10 teh salapan. Anu saurang mah teh geus maot. Sok sebal da beda-beda gitu teh. Kan bae da ieu ngajikeun sapopoe. Mohon maaf, pakum kan ada makum-makumnya ya. Politisi ya. Mohon maaf, betul nggak? Dokter ya dokter. Saya pendakwah ya pendakwah yang gini-gini aja lah bisa popoe. Meh pernah, meh diamalkan. Udah sok beda-beda antara kalau yang ditoha. Saluha, ibu urang, bapak urang tidak ada perbedaan. Sok beda-beda. Kalau tak datang inung maka bak keluar ayam pop rendang bubur kacang ada bubur kacang pop beri tawa-tawa kalau tak ngenong mah itu hangenongan ayo dadar nong tapi Tuhan amal menganyang teh tara lila sok seueur kolesterol anu kitu kita resep kan aya ada aja mana teh pokoknya mah make piung aja mana ini gitu sok sebal kan gitu. Bu,
lamun boga milik, boga rezeki, boga bati, boga laladangan, telakeun tah hidup jeung bapak, telakeun tah mertua, elingan boga salaki teh. Pak, ulah laki-laki rapat ya pahit rumah tangga teh geus lila, urang teh senang susah, nanyak mudun halodo ieu hujan kabeh urang teh babarengan. Maksudna kumaha? Alhamdulillah rumah tangga teh sakinah mawaddah warahmah. Boga budak soleh jeung solehah, boga harta barokah, lancar usaha teh. Tapi dibalik semua ini mohon maaf, bukan karena kepintaran kita, tapi ada doa orang tua. Sing emut kasepuh, wanita solehah mah mengingatkan. Serius ku abdinya dijajakeun anak. Diantarkeun kami toha teh ku istri. Cek salakina teh, ya Allah. Melak sabe jadi bocah teh. Melak bonteng jadi bonteng. Nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng kumantu kana laku jeung lampah. Manya ari istri abdi solehah, ari abdi salah. Manya istri abdi meuni emut dan ibu rama abdi. Sementara saya kok tidak ingat kepada mertua. Mah, kula sok ka ibu rama ku mama, bapak rek mana? Bapak mah bade ka sepuh karama salira. Kenah demi Allah rumah tangga teh boga ge. Karena saling menghargai dan saling mengingatkan eta mengenakeun mah. Lain masalah laki ini teh mana kak? Gitu teuing cuma tuh. Oh naon tong bating, maracet, mal kadaan. Amit teh. Dia nyempot deh, saking atas dieuleun ku bebek teh gila ge. Bumi segala deh. Tapi ari hate waktu kitu ini tadi. Bu. Satu apa? Yang tidak akan kembali fitri, yang tidak akan mendapat kemenangan, yang tidak akan mendapatkan Lailatul Qadar, orang yang mabuk kekah. Yang kedua yang durhaka kepada kedua orang. Yang ketiga wa musakilan, orang yang menebar permusuhan. Pak Kubu ari bersatu mah maju, ari ngahiji mah babari dengan gotong royong mah tertolong. Mun urang boga satu pare, Pak Haji hiji hese dipake bebersih. Tapi lamun sapunya re dibeungkeut jadi kekuatan, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah batoniyah, ukhuwah insaniyah, eta sapu teh bisa. Ngabersihan halaman anu sakitu legana, kudu bersatu maju. Ngahiji babari gotong royong tertolong. Maksudna kumaha? Ya, emut. Nabi dibantu oleh siapa? Pertama, oleh Umar bin Khattab. Mau tahu Umar bin Khattab? Dia adalah sangat karismatik, bergerak di bidang politik sehingga segan ketika berhadapan dengan Umar bin Khattab. Itu orang teh jangan tabu tentang bicara politik. Justru politik harus diisi dengan orang-orang baik. Coba kalau tidak diisi dengan orang-orang baik, pandai dengan anggaran itu para ruhu nya menang bantuan teh dulurna, kabeh dulurna. Merata dulurna ayo sorry saya tahu. Kenapa Nabi maju? Dibantu oleh Utsman bin Affan. Utsman bin Affan itu pengusaha yang bergerak di bidang ekonomi. Ada Abdurrahman bin Auf, ada Amr bin As. Maksudnya kumaha? Lemur teh maju, dibantu oleh politisi, dibantu oleh ekonom. Atak nu beunghar ngayekeun. Beunghar. Boga milik boga rezeki wakaf ke madrasah. Ustad, pulang pinjong jadi lemur urukan barudak piniah taman pendidikan Al-Quran abdi bade wakaf salokal tuh ekonom. Kenai masalah izin operasional, kenai masalah statistik, kenai masalah data dibantu oleh saya. Regulasinya ada lagi dibantu dengan siapa? Nabi itu maju, Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Ada lagi dibantu oleh siapa? Bilal bin Rabah. Kabeh bersatu untuk maju gitu. Jangan menebar
Yo mah aya nu ngimaman gunung itu jelema teh gunungan saya teh mah amak mun aya nu adan teh atuh teh urang teh bawa we masih kita ka imah gitu-gitu teh jelema teh nya teu bagian das ku taraweh gunung teu nanya kemarin ge pasang rok nagalengan teu nanya cek urang mah biasa-biasa we nya ini mah teh banget teu bagian khotib kamu tuh nanya ke masjid teh cuma masjid teh rek nanya rek moal di saya mah kitu aneh izin ka jelema jadi masjid itu di jauhan cuma masjid teh abdi mah teu ngeprin di atuan gitu-gitu teh kan Bang Gerekan bukan saya tidak nyaman loh Pak Anda dapat duit loh kalau Anda bikin konten YouTube tapi terus terang saya dapat penyakit yang komen-komen saya sudah bilang bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial ya Bu bersatu mat nah hiji babar dengan gotong royong tertol ulah menebar permusuh itu kenahan rumah tangga teh urus negara urus desa ge ari babarengan mah kenahan aya nu doa aya nu tanaga aya nu dana aya nu donasi aya nu regulasi itu atuh da kiai urang mah doa teu boga teh dana teu boga tanaga teu boga kan ada senjata yang lebih utama yaitu doa doakeun nu beunghar sing soleh-soleha nah lamun kakayaan aya nabi nu soleh kabeungharan aya anu disoleha pasti narsorgen hartana di jalan Allah tapi lamun beunghar kakayaan loba tumiba ka jalma anu teu soleh tumiba ka jalma anu salah moal bener hartana gitu we jadi hesek diajak badami di bawah kebenaran teh nafsu we saya mah jadi duit nanti pakai nyata depo top up dana we ya sok atuh babarengan lah hiji tenaheun nya terus aja ulah menebar permusuhan pilihan mah boleh berbeda persatuan dan kesatuan harus dijaga sabab sakedeung direk tahun politik ya benar tak hah ulah kusabab beda pilihan hei ini para saya batu nu beunah tingginya nu riweuh opat orang yang tidak akan mendapat kemenangan waqati'ur rahmi orang yang memutuskan tali silaturahmi cing rek nanya ari jeung adi jeung lanceuk aya urutna teh teu aya istilah urut lanceuk jelas adi teu aya sanajan bapak tos teu aya ibu parantos pupus hei kudu akun ulah mutus tali silaturahmi tadi teh meme tausiah teh aya tawasul hei indung urang bapak urang di alam barzah di alam kubur ngadoa luar biasa kenapa putus semua amal kecuali salah satunya di antara sekian banyak doa anak yang soleh doa anak yang soleha ibu meninggal saya meninggal bapak meninggal kumaha hek rasakeun lamun anak teu ngadoakeun kalah kafara sehat parbut warisan tah bahaya mah eta teu saeutik ayeuna indungna maot bapana maot teu alakur teh anu jeung lancung parbut warisan jeung anu jahat teh lain anakna minantuna lain hak waris beda kok utang minantuna tah dua teh lain bohong teh kenyataan anak nama alakur minantuna beda kok ojok-ojok ditanyakeun ka desa di mana kirikna letter sena di mana keras minantuna teh aya da deukeut apa nama ya deukeut son di mana teh jahat teh karena warisan teh saya tanah ieu disebut mah minantu naon posisina nanyakeun hek ka akli baro ieu minantu mah eueuh hak saderengekeun sabrak we mah ayo kabelegog gableng salaki teh ngadoakeun tara kami toha diperbak warisan pangharupna beras jelema teh saya diajak badami tajelman kitu ajengan moal menang Lailatul Qadar teh anu mutuskeun tali silaturahim badam aya beakna hei dulur mah ulut mah anda sakit anger dulur aya masalah anger dulur batur mah tibang emprak jeung surak omong goreng hate mah besok para sia jeung dulur tersek kitu teh baik itu dulur saudara atau dulur sebelah kudu sarua dulur salaki datang somnya ulah ieu mah tetap dijualan kadar ieu tapi ngeunah kate kitu teh lain
bating rek naon saya dulu kan ngomong pada datang tukang jualan Dario yang jauh mendekat itu dekat merapat mati gitu saya tambah kajanganku dulu teh nyaman terus gitu bating rek naon dulu teh teresep boga dulu gitu teh urang mah teu boga ge anakku jeung dulur mah geunah lain bohong lebarannya salimbit baju nake ungu warna teh resep eta teh geus buri teh da ngomong ka salaki lebaran acan tarawih acan tadarus acan geus ngomong bari baju teh ayeuna nungtung sampai lain sih suruh mah sakada resep dan saya tambah tidak lajana wae ngabri ya lebaran teh aku mama geus maot bapak tos kumpul pan aya gagantina wah aya gagantina aman ulah mutuskeun tali silaturahim sambungkan apakah sampai pahalanya untuk ibu saya sampai apakah sampai pahalanya untuk bapak saya sampai hadis sahih mengatakan sambungkan silaturahim kumpul di uwa kumpul di mamang kaya uwa kaya pan aya anak panggedena kaganti nu jadi bapak abring teu boga galakur mah kasih kakak kasih aa assalamualaikum buka anjur nate waalaikumsalam ada di lamunnya tempatkeun sama dengan nu diraja polas teh kue telan jangan jalan-jalan di lumur makan kue teng-teng kue kancing kue satu benar dapros raginang kutu mayang yang kue hatui satu cucur tak lapang alhamdulillah istirahat di Cianjur wengi ngecek nyata ya Allah ya karim di arawak kasih tidak gerekna tidak susah itu caralik cium tangan kalancut tadi jadi bapak ampurannya kan ampura keluarga lagi jeung mati karena foto inungnya terus maut foto nawe hunkul dituna geuning pilih pakai cucuk sate bari seueur kata teh nanya ya urang mah anak lembur datang deui nu panengah sama pada beda sama panganggotan teh mobil lagi aduh nomor lagi D151 TA disita aduh palpanya mobil teh D151 TA disita jadi balik lebaran teh di polisi masih ada aya deui kan anu sibuk cuma 44 WE dapat gawe alhamdulillah geus cair sertifikasi nanti buat kan ulah jadi kirang tata kirang titik duduk ka peryoga maklum anu kasuhun ciri sabu bila aya ciri anu kabandun ti bumi cara anu kabawa ti desa anu desa abuk sareng manah ulah kirang-kirang ageng hapunten nada jembar pangampura wening dalih anu dipamri tumpul tempat kaluluputan tanah tempat kalelepatan leles wae moal mungkin da abdi malaikat salah wae abdi malaik setan tangtos ari jalmi mah di antara benar dan salah ampuranya kalanceut teh coledah alus nama atuh da sebulan sakali atuh bilang barat 2 minggu sekali ya mas tahun kali kan jadi lanjut ke baik lanjut ke maklum gak bruk cium pipi cium kanan lanjut ke hampura lanjut nanti ke pemajikan nantinya mah asak Manila disuguhan Manila syukuran kota telu saya gigi nak gede tuh saya karena vitalitas foto bersama keluarga besar almarhum Bapak Anu demi Allah semoga aku
kurma kena kabeh oge oh duit dinya miliaran duit triliunan mobil mewah pangkat luar lebaran cari-cing teu sini anyangan ate moal genah. Orang yang memutuskan silaturahim tidak akan mendapat kemenangan. Adi lancet hurufna beunghar miskin teu jadi ukuran nu penting mah akul urang mah eta geunah seluruh depannya alo-alona teh cari-cing ada ku anteni ada teknik selamat Idul Fitri amplop ji denge kan atuh ji mumpung ka dieu ji babagi euy babagi kadulur aduh alanya duit teh menang ukuran di BCA aduh alhamdulillah si bibi diberi 50 budak teh atuh kira budak beres sabaraha 30 urang mah si mamang makannya atuh da usahna keur nangkub